Seni Sunda iraha bakal mengekar. Iraha moal makan satungtung urang elmuna. Adat urang dina olah seni Sunda. Silih tempat lahirnya moda sana. Numoyuk disambat, numuci dihormat, anu ngijin dilelewe, anu haan dibisobat. Masya Allah. Ayo ah. Terus tekiat pokoknya mah stay tune, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Mitra kaum dangu, sajongjongan mah ieu incu jeung aki teh ngarenen ngararasakeun kacape urut bieu lumaku nu lain lalakon deket-deket nu tara pirajeuneun mah moal nyaho yen di dinya aya gugunungan gorobas luhureun aya nu disada karena rikat ngalieu ka luhur ari breh teh monyet anu gedena satangtung jelema taya buntutan mencerong ka handap kanukeur dariuk karena meningayak-yak kasima tapi barang ret ka akina bangun taya riuk-riuk rewas atawa sieun malah kalah siga nulis semu-semu imut ret deui karena kaluhur monyet teh dedak sakala geus eueuh hantem di kurilingan kupanona bisi pindah tempat tapi tetela monyet teh lebeng galengit dalamun pindah katangkal sejen mah piraku make teka tempo sarta teka denge korosak sorakna ujian ya teh karena tukudu rempan kapan aja tarik digembleng ku aki Andika kitu sorak di jero hatena karena ngelingan ngomong sorangan mitra kaum dangu geus kitu mah karena ngerenghap narik napas bari ngusap dada hatena tegar kumabehna sanajan aya nanaon oge nu kudu disanghareupan manehna moal ngejar bungan geus nyanggupan kana kahayang nu jadi aki nah dideuleuan meureun gogoda ka diri aing eta teh geretes hatena deui yap tuturkeunana aki mursid bari noel leos ka jero tembok bata koreleng ka kenca malibir sisi gunungan breh tembong aya kulah kira-kira 5 depa pasagi cayna herang ngagenyas taksiran bae tina cinyusu. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu kaayaan didinya sanajan rada lenglang kakayon tegar deting tapi cukup matak hamar-hamir pika keenge red kablah katuhu lawang guha merdong poek nobros kugunungan rei bulu punduk karena carengkat dipapantes kawasna di juru guha teh pinuh kuda demit nusok ganggu ka manusa. Ujang aki mursid ngamimitian nyarita ujian teh lilana nganti lu peting peting kahiji
sare di jero guha. Peting kadua ngeem di dakula. Engke peting katiluna sare di luhur gugunungan. Tapi kade temenang ngagoler kudu diuk. Oge temenang ingkah tina tempat nugas ditangtukenya. Berang nak mata menang sakarep-karep. Arek ngajentul cek paribasana. Rek sare tena naon. Tapi ulah kaluar ti wawangkon ieunya. Kaluar tina pagar batas oge temenang. Gitu tak? Tak. Peting engke hidup sare teh. Kudu di jero guha. Dek asup ti ayeuna oge teu naon. Sajeroning hidup aya di dieu tangtu aki bakal ngalongo kebari mawa dahareun. Peknya didoakeun ku aki sing hasil. Mitra kaum dangu teu ngadenge jawaban heula leos bae aki mursid kaluar ti dinya. Ngingkig balik deui teluak lieu ka tukang. Nu tinggal karena cungelik sorangan. Nu kadele ngantang kalkai tingrang kadak. Cuang cieung di tempat nu jauh kaditu kadieu. Tur geuman pikasieuneun. Dirarasakeun beuki lila beuki keung. Dedengean nu matak nyentarkeun kana hate beuki meuweuh minuhan celina. Sora nu ting gorobas di luhur tangkal jeung ting geledug di jero guha. Tapi ari ditempo eueuh nanaon. Kalah nambahan ting sariakna bulu punduk. Rarasanana teh mani beuki kandel ngawid-wid. Tahan karena sing inget kana tujuan. Lamun maneh jebleh jabat ti cilaka teh tangtu matak jadi raheut na hate aki Andika. Sora di jero hate na kadenge deui. Teu gimir aing mah satungtungbuk oge. Karena ngomong sorangan minangka jawaban kana gerentes hate na. Ah, mending oge reureuheula di jero guha. Hayang nyaho kumaha kaayaanana. Cek gerentes hate na deui. Kojengkang ngadeukeutan lawang guha. Merdong poek teu kadeuleu naon-naon. Sanajan tadi geus giling oge teu burung manehna rada ngargo. Eta ku teu kadeuleu pisan dicakeun. Pantesna teh ari sele ari nicak ari koleang bae manehna ragrag kana jurang atawa gawir nu kacidalung kawingna. Alah kumabehna weh. Bismillahirrahmanirrahim. Geblus bae manehna asup ka jero. Bari peureum das sanajan beunta oge teu kadeuleu naon-naon. Mitra kaum dangu nu ditincak teh rata semu-semu basi. Sabut manehna keur utag atob sasat leumpang di darampa. Teu beda we nu lolong ari geduk teh aya nu katembrag hareupeun. Gebog ter hatena ngageter. Jajantungna ratug ari heg maksakeun dirampa. Mana horeng teh batu gede naker. Batu baseuh jeung kawas nu geus lukutan deui terus disasar dirarampa batu teh rada lempar teu nolih baseuh kalacat bae manehna naik gek diu sabot rumpu rampa kana pesak rek ngodok bensin ana gaplok teh aya nu nyabok kana pipina. Aduh meh bae karena ti jengkang bakating kureuwas. Peringkak bulu punduk nangandelan. Gaplok deui kana beungeut. Aduh. Gerakanana refleks manehna leuwih rikat rung-rung nungkup beungeutna. Alus pisan. Sabab nu mentas nyabok teh katewak. Rasana rada-rada geunyal jeung cita-citan. Langsung bae dibebeutkeun. Bedul teh lalai pokna. Hatena reugreug. Heeh, cicitan maksudna mitra punten. Rasana teh rada-rada geunyal jeung cicitan.
langsung we dibebetkeun ku manehna teh. Hatena reugreug satengahna kasieuna ngurangan. Cekes, cekes, bensinna dihurungkeun. Brae bae caang meusan. Sing horeng geus nepi ka tungtungguha. Tembong batu-batu nyaloh cor. Akar-akar kai narobros ka jero nyarak celakan ngabijilkeun cai. Tina sela-sela batu anu ngarelek ci nyusu. Susukan mapai-mapai sisi guha anu berasna kabalong anu di luar teh. Pantes disakurilingeunana teh beus dari ditu di dieu cai teh nyak celakan rembes. Mitra kaum dangu lila-lila mah panon karna geus biasa deui dipake nenjo dina poe. Mun cek bahasa ayeuna mah geus adaptasi panonna teh. Sanajan teu didamaran oge teu talag tolog teuing. Eces kaayaan sakurilingna lila-lila leng manehna ngarasa tunduh. Lai mani meralak geus teu bisa ditahan deui. Koloyong kabeh sisi nyarande ka sisi guha. Teu karasa deui reup bae manehna peureum. Saterusna kerek meni nyegereng. Mitra teuing sabaraha jam manehna sare. Lilir-lilir soteh pedah ngarasa angin ngahiuk nebak tina lawang guha. Nyalacep karasana kana kulit. Brai panona bentak. Mimiti dedeleuan poek bekilila beki tembong sanajan bari ramang-ramang. Ret kalawang guha. Angin teureun-eureun ngahiuk asup kalawang guha. Geus teu dina hatena. Yen alam teh geus ngagayuh ka tengah peuting. Barang ret manehna katungtung guha ana gebeg teh ter jajantungna mota. Kareret luhureun batu nu nyaloh cor aya bangkong ada kom. Dedeuleuanana mah sagede munding. Gadona lok-lokan matana buncelik nolol meh sagede piring. Ih, ulah katipu karena dedeuleuan eta teh. Sorak di jero hatena ngelingan. Karena panona melotot mencorong kandunga dungkuk reup manehna peureum ari brai deui beunta nya bae nu ngadakon teh eueuh beulengeh manehna seuri sorangan hatena teteg yen sakur nu katembong tur matak pikasieuneun teh kabeh oge ngan ukur deudeuleuan wungkul celecap kana pundukna. Aya nu napal tiis lain cai sabab karasa gasrukna saperti dampal leungeun tapi mana kacida teuing tiisna mane nyalacap gebeg ter deui ngadeg-deg kukurayeun. Ih, rasaan kitu gerentasna manehna maksakeun urat-reret ka gigir eueuh nanaon. Piraku cicing tukangeun mah kapan manehna teh keur nyarande kana bilik guha. Diantep kalah beki baal jeung jiga rada-rada nu mencet deui antukna karena nekat. Gerawak bae nu karasa kana punduk teh dicekel. Horeng leungeun. Pigeulangna sagede nanahaon. Buluna karasa ramos bos. Leket hayu manehna ngayak-yak calana ngaradak jibreg. Teu karasa baga tingku sieun. Ayeuna, ayeuna aing poe teh. Ceuk pikirna. Hei, sing tegar karna, sing tegar dudut buluna. Sora di jero hatena. Kawas nu diobahkeun ku tanaga goib
berat bae bulu nu rambos bos teh kumanehna didudut sajawolna kalawang weh aya nu dipangpengkeun pluk teu jauh ti manehna karena ngahega kawas nutas najak bulu leungeun nu meunang ngajawol masih dikekeuweuk ari direret ditelak-telak bet lukut sajawol panasaran kodomang maena nyokot nu tadi ngagepluk ari breh teh horeng bet popongkol akar kai reta tanggahan kaurut nyarande tadi tetela katempo akar kai nu nyolocos ka jero guha aya tapakna potong lantaran geus bobo. Eh badul teh sagala teh mata kreuas jeung sieun bae karena ngegelendang sorangan lantaran asa katipu. Goledag nyarande deui bari ngarasakeun katiris mangka-mangka teu mawa sarung. Kolenya hareupeun siga aya cika-cika. Dipelong teh kalah beuki gede mencerong hareupeun. Ih, naon deui eta teh? Dedeleuan yeuh. Pokna di jero hate. Bari karawak nu bencenong teh ditewak tapi les ngadadak leungit. Anehna teten joan teh jadi asap poek pisan sanajan panon hantem di belel-belelkeun eueuh nu katempo iwal ti beleg-begna poek guha. Mitra kaum dangu sabot manehna kerumpu rampa karasa aya nu ngahewas kana irungna kadenge deui ungas ingusna gebeg sebelak durug-dug jajantungna tutunggulan karasa aya nu ngaleketek kana irungna aduh piraku rarasaan mah sidik aya nu ngaletakan kana irung ya pikir karna manehna neger-neger maneh kodomang leungeuna ngarongkong ka hareup gerawal karampa euyak-euyak heu ana gerewel teh karampa euyak-euyak ngawid-wid ku bulu gebeg ter gentak leungeuna dikepeskeun deui ih moal salah nu dileuweung ieu mah calecep deui siku asa tiis gurubug karena ngagurubug kawasna sikuna aya nu ngaletak srek buluna karasa ngagasrek kana gadona karasa unggas ingusna kana beungeut sanajan bari kokompo dan asa gebay dikarekeb karena maksakeun nagar-nagar maneh sabab ceuk pamikirna ieu teh ngan sakadar hiji gogoda pikeun nguji kana kateguhan hatena. Pek bae aing pasrah masing direk dihakan oge asal kulah dikarikeun pek hempek kayanya aing lagi hirup-hirup pek kitu garantes karena bari peureum ti paparakat teuing bakating ku sieun teuing tunduheun keneh dalila-lila males bae manehna teh teu ingat lilir-lilir karasa kaayaan di jero guha teh rada haneut teten joan remang-remang tapi tetela nulutak letak teh geus eueuh heg manehna nyarande deui sangkaanana tangtu geus beurang. Mitra kaum dangu karena sorangan cungelik bari nyarande karena tangkal kai
ngerasakeun awakna. Sapeuting deui ujian teh. Naon atuh nya anu bakal karandapan ku aing? Kawasna bakal leuwih hebat tinu geus-geus lantaran peuting panutup. Brai sakur nu katempo sarta karasa salila dua poe dua peuting manehna aya di dinya narembongan deui. Manehna geus bisa mastikeun yen eta kabeh ngan saukur dedeuleuan jeung rarasaan. Ingat waktu manehna keur gering panas, kapan dedeuleuan teh ngan matak pikasieuneun bae. Neuleu jelema siga nu ngajarebengan dina bilik mani ronghok ku sirah jelema nu jerimna rupa-rupa. Neuleu wawadahan di jero imah siga rat selang laluncatan, malah cangkir oge siga nu sukuan. Ingat kadinya hatena jadi beuki teteg beuki teger hasilna. Nu dua poe dua peuting aya di dinya teh malah nambahan kana kawanina sarta kateguhan hatena. Leok hatena kalembur mitra. Brai beungeut kolot-kolot jeung adi-adina narembongan. Kacipta waktu rek indit ninggalkeun beungeut bapana sarta adi-adina beus kucimata ngan beungeut indungna tayariuk bangun alum ciri nu sedih rek pajauh jeung nu jadi anak teh. Antukna mah make jol pikiran nu lain-lain. Boa cenah manehna mah ngan sakadar anak terena kitu. Manakanya ah nu jadi indung teh teu cara kamirah jeung ka Umi anu sakitu dedehna taksiran lamun eueuh bapana mah manehna teh geus diusir nya-nya. Gorobas di luhur aya nu disada. Les beungeut-beungeut indung bapak katut adi-adina ngadadak ngilas. Gancang manehna tanggah ka luhur tapi tetela eueuh nanaon. Iwal ti oyagna dangdaunan nu kasebak angin. Tong gorobas gorobas, hek bae rek nembongan mah. Kukuring moal burung ditagenan karena ngagorowok nangtang. Jempling taya naon-naon iwal ti keresek na dangdaunan anu tetep aroyag moyeg diendag-endag hiliwirna angin. Mitra kaum dangu panon poe geus manceran angin ngahiliwir ngepetan awak nu keureureuh nimbulkeun hayu nu merelak taya eureunna. Jung karena nangtung indit ngarekuh ka gugunungan rek ngilikan tempat pikeun engke peuting ngalakonan ujian panutup. Lenglang di luhur teh bulistir tepinuh kujukut iwal titangkal kai weting jelegjeg leuwih ti satangkeup gedena. Di tengah gugunungan teh ngarungguk tangkal caringin misah tinu rea panggedena jeung panggomplokna daun. Tah di dieu mah bangun geunaheun dieu. Kolayong manehna ka handapeunana. Gek diuk nyahunjar lambar nyarande kana tangkal. Ret kabelah katuhu meh sisi gawir aya tunggul kai kacida gedena masih keneh jangkung kira-kira satangtung jelema. Di tengah gorowong ngagowok teu karasa deui bakating ku nikmatna dikepetan ku angin lirih reup bae karena sare bari nyarande tibra nakar.
Mitra kaum dangu lilir-lilir poe panon poe geus lingsir ngulon. Gura giru manehna mudun kalebak rek mandi heula dina babalongan teh. Brus mandi, beres mandi rekuh nanjak deui. Anjog kaluhur manehna leleumpangan ulah ilih bari ngadagoan datangna peuting anu karasa asa kulila-lila teuing. Bareng jeung lesna panon poe lir nu mulubus ka tukangeun gunung nu rek ngalindih beurang datang nyurungkuy lalaunan antukna mahareup bae poek dipiri kuting pecenghulna bentang-bentang nu napuk di langit nu geus ganti rupa karena geus mendeko hadapun tangkal caringin nu ngarung gunung teu burung hatena mah deg-degan ngadago-dago naon nu bakal karandapan peuting ieu. Sajam, dua jam tacan aya naon-naon kapeutingnakeun kaayaan beuki rehe comrek iwalti ngahiukna angin jeung ting keresekna dangdaunan kaoyageun. Tetenjoan teh aya nu ting surungkuy nyampeurkeun ari ditelek-telek masya Allah sing horeng orai orai meningas serak tiunggal jurusan ting laleor segede-gede leungeun ngadeukeutan. Naon eta orai dideuleuan yeuh karena ngagarendang bari ngarejepkeun panona. Tapi orai teh katempona kalah beuki loba ting laleor nyalampeurkeun. Sorana ting carokot nimbulkeun sora nu saheng pikasieun. Logodor karasa kana suku. Logodor kana leungeun ting gilisir. Ting laleor marelit kana awakna tapi hiji oge mitra. Tapi hiji oge kaya anu macok. Rasaan ieu teh. Karena ngagareyem neger-neger maneh. Reupeureum ngarasa gila deul orai nu sakitu nakleukna sarta narapol kana awak. Lila-lila karasa beulitan orai-orai teh ngandoran. Aludar nungtutan ting koleset oge sora nu saheng teh geus teu kadenge deui. Brai karena kakarak wani ngabeuntakeun panona. Tetela orai teh geus teu katempo deui lus-lus duka ka mana leosna. Tapi kakarak oge manehna ngarenghap nyeunghap. Kos-kosah diluhureun aya disada ari direretehi. Kadeuleu orai sagede catang kalapa keur eulegegan. Bari sungutna calawa. Geus aya deui bae deuleuan nu matak pikasieun deui. Deuleuan ieu mah. Hatena bener-bener tegar ayeuna mah. Bio oge kurang kumaha nakleukna orai nu narapuk kana dirina ari diantep mah kalah tinggal leo sorangan teu daek ganggu. Logodor orai teh kahandap nyampeurkeun. Celengeuk nyang hareup ka manehna. Calawak letahna nu nyagak elel-elelan. Kitu-kitu teuing mah teu kuat diteger-teger oge teu burung karena ngarasa saber. Reup bae manehna peureum deui. Karasa urai teh meulit kana awakna duka sababaraha beulitan dararasaanana teh ti handapeun gado nepi ka handapeun bujal terus balik deui ka luhur kitu wae bulak balik oge kawasna teh ngabeulitna dihijikeun jeung tangkal caringin nu harita kumanehna keur dipake nyaraan deh. Hos, kadenge orai teh disada karena meletet hulu orai nu gedena sarua jeung jubleg teh nyangheuy hareupeun bari calawa sarta letahna elel-elelan karasa ngagarisan kana beungeutna sanajan bari ngandung kasieun anu pohara karena sadar yen ieu teh mangrupa hiji ujian. Mual matak ngabahayakeun kana dirina
moal beda tinu enggeus-enggeus kalakonan asal tagen yang hareupanana. Pek bae aing geura leuleug pasrah aing mah sok leuleug lah. Memang sanyana manehna teh ngarep-ngarep supaya diteureuy buleud-buleud, supaya teu inget-inget. Lilin-lilin isuk deui beres weh gitu. Tapi teu kitu. Orang nu sakitu pikagilaeunana teh teu daekeun ganggu. Eueuh deui pikeun nyinglarkeun kasieun teh ngan kudu sare. Tapi panon tetep buringas ukur bisa peureum hayam nyasat gogoda atuh. Ku kituna manehna teu wanieun ngabeuntakeun panona. Sanajan karasa leta orai teh madukan kana beungeutna, manehna tetep cicing tegalideur. Hatena pasrah sumarah, naon-naon nu bakal karandapan ku manehna baris ditarima kalayan moal ngarasula dabongan manehna make nyanggupan kana kahayang akina nya eta Aki Mursid. Mitra kaum dangu setia dongeng Mang Anggang, nunuju ngadangukeun Mang Anggang ngadongeng urang teraskeun. Hiliwirna angin nebak kana beungeutna, karasa beulitan orai teh ngendoran. Karasa deui udar sabeulit-sabeulit, tapi manehna jongjon peureum tacan wanieun ngabeuntakeun panona. Ngan sanggeus karasa beulitan orai teh udar kabeh kakara manehna wani beuntah. Sakadang orai teh geus musnah leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Direretan ngencak ngatuhu tukang hareup weleh teu tembong deui. Diarep-arep bisi aya naon-naon deui lebang karena jongjon nyarande. Pitunduhkeun da leungitan bang belas nepi ka beurang manehna teu bisa pisan sare sakarejab oge. Bareng jeung meletek na panon poe torojol akina datang telengo bari mawadahareun ret kakarna nu masih keneh nyarande kana tangkal caringin teu antap parah deui gabrug bae cenah teh dirontok teu sirikna digalentoran. Bari diragragan si mata kutina bungah-bungahna teu ham-ham deui karena lulus tina ujian. Beres barang dahar ieu Incu jeung Aki teh geus tembong kalaluar tidinya. Memeh ninggalkeun karena ngareret heula ka tempat urut ujian. Hiji kenang-kenangan anu kacida hebatna tacan puguh bisa kaalaman deui. Kawasna moal bisa dipopohokeun saumur-umur. Mitra kaum dangu datang ka imah geus teu nguruskeun deui kacape barabat bae karena nyaritakeun kajadian salila tilu poe tilu peuting di gunungan tea. Ditungtungan ku ngasongkeun pananya ka akina. Nah eta sakur nu kaalaman sarta katempo teh memang bener-bener bukti ngajirim atawa ngan saukur deuleuan wungkul.
tekudu helok nana kabeh oge tangan saukur dedelean mangrupa hiji ujian karena kateguhan hate hidup lantaran hidup teh kapan keur ngajalankeun latihan kekuatan jiwa yeuh biasa dina sagala hal oge nu jadi udagan tujuan hirup urang kapan sarilana teh bisa leupas tina gogoda anu rupa-rupa pisan wujudna anu temerap ka diri urang teh gera eta we lamun urang rek ngalakonan kewajiban nu lima waktu kapan mani hoream naker mun subuh mani cepal bibir panon teh hese-hese dibentakeun nya kahayang nama terus bae kerek nepi ka isuk pan lamun keur ngalakonan puasa kapan nempo ka daharan teh ih mani siga nu ngahiap-hiap ngabibitan naker leut kurang-kurang iman mah kapanan masa kabatalkeun kana pamaksudan urang tah seperti nugas ka alaman ku hidup kapan hidup teh ngalakukan latihan kekuatan jiwa nya nyatang tu bae di godaan teh kurupa-rupa nu matak nyantarkeun hate kitu tah ya mun kurang-kurang hidup kuat nahan gogoda mah tangtu kakarak sapenting oge geus ngacir geus ngacir balik ka imah teu tahan deuleu-deuleuan anu matak pikasieuneun oge nana pirang-pirang jalma nu tigebrus kana jurang kamaksiatan samata-mata kagoda ku deuleuanana eta teh dina mireungeuh teh teu bisa ngabudi hate ngadalian hawa nafsu kabong roy kapincut kabita kunu lain-lain ajangna anu lain hakna teu salah cek nini paraji geuning waktu jabang bayi mimiti gubrak ka alam dunya teh sok diparancahan kapana ulah satenjo-tenjona lamun lain tenjoeunana karena saregep naker ngadengekeun papatah nu jadi akina teh memang kumanehna oge kaharti teu kurang-kurang gogoda rancana nu ditimbulkeun ku panenjona upama seug teu bisa ngadalikeun matak jadi nyelewengna tekad ucap jeung lampah nu teu dipirido ku pangeran oge tina perkara dedeuleuan manehna teu heran lantaran waktu manehna keur gering panas deuleu jelema teh siga nu ngajarebian liang-liang bilik siga nu pinuh ku panon-panon nu malotot matak sieun padahal bukti nama kapanana teu kitu. Geus ayeuna mah bisi lungse jalu. Malum kurang sare, geus. Kedengkeun ka ditu anggur. Hitung-hitung reureuh. Aki mah aya kaperluan deui. Ceuk Aki Mursid bari jung nangtung rek kaluar ti imah. Karena teu nembalan ukur ngareret kanu jadi akina. Memang nya lungsena mah geus lain catur keuneun. Jung manehna nangtung saterusna ngagoloyoh kanggona. Dug ngedeng telila ge geus kadenge kerekna maklum tilu peuting kurang sare kitu pantes rek duger teh malah boa terus ngimpi rupa-rupa nu pikasieuneun. Thank you.
Mitra kaum dangu isukna karena geus kamimitian deui ngalatih jasmanina. Ayeuna mah teu jauh di pipir imah. Eukeur mah buni turug-turug nenggang ti tatanggana. Atuh samemena pisan. Moal aya nu matak mangnyahwankeun. Sing horeng mitra. Mana naskahna mitra? Aduh. Tah aya mitra punten mitranya. Kalam wayanya mitranya ngadongeng mah supados kaharati gitu nya tong cepet-cepet teuing. Ari keur kalam urang kalem keur cepet-cepet gitu nya mitranya. Supados ieu naskah dongeng teh ting selesep kan hatesa anu bari gitu nya. Komong ngadawukeun dongeng ti wengi mah panas sugreup we sare. Hitung-hitung ubar, iya wae ubar sarenya mitranya. Kunaon cenah manggang jadi ngacaprak lain teruskan dongeng nate. Cager, mangga mitra intermejo wae urang teraskeun. Sing horeng manehna kudu ngalakonan kakuatan jiwa teh eta minangka syarat-syaratna mitra. Nah karena teh baris bisa narima kana ilmu-ilmu nu bakal diajarkeun ku aki mursid eta bae nu kanyahoan. Mimiti leungeuna dicepretan ku nyere, ganti poe tuluy diteunggeulan ku tamiang. Nincak di poe sejena diteunggeulan ku tiwu gelempengan atuh nu satuluyna. Ku hawur malah antukna mah awi guluntungan nu cukup oge gede. Nah, beres eta. Heg disina nutuk pare dina jubleg. Lain ku halu. Tapi kudu ditutup kudua curukna kencak katuhu pilih genti. Anu tangtu ramo-ramona ngadon bareuh. Tapi kalah ku hantem dilekeunan mah. Rai poe teh. Curukna beki kuat malah antuk nama. Si pare teh nepi ka hasil jadi beas. Teh beda we. Tinu ditutup ku halu. Buset nya mitra. Sanggeus kitu. Karena kudu nojosan goni nugas diusian kesi kuramo-ramo na. Beres gitu der sina nonjokan goni nu digantungkeun kana tangkal buah. Sina ngagulayun ka handap. Barang mimiti mah teu wudu mata keripuhna. Goni nugas diusian kesi nu pajajal teh. Waktu ditonjokan atawa ditonjosan kuramo-ramo na teh. Ngan ukur oyang wungkul. Tapi lila-lila mah sakali nimpuk teh eusina mah diamburadul lantaran karungna ngadadak dobol tapak nimpuk malah antuk nama tambang nu dipake nalian sarta dipake ngagantungkeunana nepi ka pegat lantaran diteuk-teuk diteuk-teuk termeja mitra nya na makudu dipuntonjokan padahal mah diteuk-teuk we nya. Kukituna ayeuna tembong badan karna mitra jasmani sarta rohanina mun seuk dibandingkeun jeung samemehna ngajalankeun latihan kakuatan badanna katempona ayeuna mah seseg bobog parigel geusi ulah diturutan mitra kudu aya gurunya entong cenah wah cek manggang cenah kitu-kitu cenah latihanna kudu kaguha geus di guha kudu kieu cenah kudu nonjokan naon pare cenah dinulisung kudu nunjukkan kesik nu karunggoni ku sorangan ulahnya kudu aya guruna mitra mangga bilih anu bade guru mah seueur di dieu ge nya di Banten seueur di Garut oge aya seueur Sumedang oge aya upami teh umumin hoyong kitu mangga ke kumangeung dianteur urang teraskeun tapi gerak tindakna semunu harampang naker mitra eta we. Waktu sina luncat kana daan tangkal buah nuluhurna cukup oge ngan sakali ngagenjotkeun supuna sakilat geus aya di luhur ngabelesatna teh make heuh teu katuturkeun ku panenjo sagala pikeun ngayakinkeun kumaha tumerapna ilmu panemu nu geus diajarkeun karena dicoba ku aki mursid pikeun nembongkeun salah sahiji jurus nu disebut jurus pecat nyawa. Nudina gerakan nana ditujukkan kana karung nugas dilapisan ku anyaman awi. Bari jeng diusi sapinuhna ku kesik oge batu, koral. Serta digantungkan haripunana. Coba ujang,
aki hayang nyaho kumaha kahebatanana. Cek aki mursyid. Harita teh dina poe nakarna namatkeun pangajaranana. Mitra kaum dangu kalawan teu ngabantah kana kalawan teu ngabantah karena ngabadega nang tung sapinuhna nyang hareupan karung keusik nu ngagantung pinuh ku keusik. Tembong sapasang panon karena muncarang semu-semu melotot. Sedang dua alisna melengkung ka bawa ku karajepna tarang. Badana oyag kawas nahan barang nu beurat. Sedengkeun napasna ngahega kaluar tina dua liang irungna nu ka tembong kembung kempes. Waktosna kabujeng CF Mitra, cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios. Kumaha nya karawitan.